Tahnya cara mikeun susu ke anak sapinya. Carana gampang atuh ke anak sapi mah ya. Tuh, sina dikenyot we antep. Geus kieu mah. Dikenyot ieu teh, Bos. Anak sapi teh badag gitu tuh. Keun antep. Tuh kudu make dot sapi mah tuh. Geunah tinggal kieukeun we antep sina disuruput lah. Jika keur nyuruput susu we kieu tuh. Kali kat diteuleumkeun kitu eta bibirna ge. Sia. Tuh geus badag ya karek umur samingguan gitulah mun salah mah Tuh. Kok beakeun sing beak lah. Kuat. Tuh, sok sedot. Hah. Anjing bubuluk bukan gitu atuh maneh eta. Oh, sedot lah. Sok sing beak kuat lah. Eksetor aing ya. Tak ieu di pasien susuna 3 liter nya. Poho beta nyebutkeun susuna sabaraha literna. 3 liter pokona mah lah. Isuk 3 liter, sore 3 liter, jadi 6 liter saharina teh nya. Bisi aya nu naroskeun gitulah. Pas itu aya nu naroskeun cenah. Ari anak sapi eta kumaha nyusuna? Tah nyusuna teh kieu tuh. Dina embernya. Jadi henteu dika indungnakeun gitulah. Henteu dikanyotkeun ka indungna. Tah jadi di kieu we. Nah, cenah teu make dot. Make dot teh rudet kitunya hese beak. Ai dieu mah kan tereh itu disuruput we. 3 liter ge angkur samenit paling ge. Teu ge karek 1 menit 30 detik. 3 liter teh lamun di dotan mah lila lah pokona mah. Geus beak can. Oh, beak baraya lah. Alhamdulillah geus beak mah. Geus teu beak lah. Keun. Geus kehead paling. Geus tuh. Beaknya tuh disuruput lah.